kebek dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdullah. Nah, didinya dibawa, sanggeus dibawa cek Umar bikin ke Yazid. Dibikin ke Yazid, sanggeus bikin ke Yazid seserian Yazid bungah dengan kata kaburanana, akhirna dibalangkeun titah disepakan. Tidinya lah mulai aya main bola haram, main bola tasabuh jeung eta. Nunuh main bola sarwa neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Ih bangsa tarolol kareh. Kabeureun geus sama buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku hari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain dipake main bola tahulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma ya qadhi. Angkat di Madinah ke Mekah tanggal 2 Haji. Begitu datang ke Mekah dek hajian geus umroh, tiba-tiba mimpi Sayyidina Husain kudu berangkat ke Kufah. Ya, tanggal 7-8 nu ukuran aturan wukuf nya nama berangkat melalui Tanaim. Di Tanaim geus dijegal ku rombongan kitu Yazid. Nah, yeulah tidinya langsung diskusi diplomasi luar biasa Sayyidina Husain. Lolos tidinya. Berangkat terus naik onta. Tah kemudian jarombongan dan lobaan, kemudian kayak bakal diceritakan aslinya ima asalnya hobae Karbala helanan kayak ceritakan timimiti lahirnya insyaallah kukula keri rangkum kuari nyokotan ti hadis kayak didongengkan supaya nukolot ke nyaho mal kebal deh ima ya asalulah pahi isukan baik ima tengah nabi helanan berangkat terus sampailah ke Kufah. Pantat tadina ge Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain lahir mah di Madinah, dibawa ku Sayyidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah ningali imah Sayyidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik, didinya dicaritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain. Ieu kamar Sayyidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna, seorang raja gubernur saat eta. Masya Allah, jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter 2 kat 3 letik. Komo kamar Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain mah letik jasa duaan didinya. Tak tidinya setelah Sayyidina Ali terbunuh, kan Sayyidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah dijelas Sayyidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama imah singkat na bae. Terus Sayyidina Husain kita beat ka mana ye ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah? Ketika Kanjeng Nabi pupus anu terpilih Sayyidina Abu Bakar nyana panas, padahal nyana sahabat tu paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sayyidina Abu Bakar? Mulai dengki ti harita. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ye. Ieu mah keur carita bae. Pada urangna bae engke teu meunang ngadongengkeun nya. Mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Kitu bae lanan. Sebab ieu sahabat jeung sahabat teu mantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Kan Muawiyah teh sahabat panglima Kanjeng Nabi. Tapi didinya masih kene Sayyidina Muawiyah teh. Itu nahan kesabaran ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq selesai tina jabatan khalifahna sugan kapake deui Sayyidina Muawiyah kunaon Sayyidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sayyidina Muawiyah di dieu ngabangun kekuatan armada nyana nyieun kitu armada-armada kekuatan. Jadi berarti oposisi itulah Sayyidina Muawiyah. Begitu ditungguan beres Sayyidina Umar, nyana ngangsongkeun diri Sayyidina Utsman nu naek. Nah, ieulah makin dendam ta Sayyidina Muawiyah. Balik Sayyidina Muawiyah ka Irak, ka Kufah.
idinyalah nyin kekuatan. Setelah Sidina Utsman tumbang, lain tumbang ereun, kemudian naik Sidina Ali, dahsyat Sidina Ali, peranglah jeung Sidina Muawiyah. Lantaran naon? Ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah, kos kitulah kepemimpinan. Secara zahir mah kos kitu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sidina Ali tumbang lantaran kena pedang. Engke diceritakeun insyaallah satu persatu. Nah, ieu mah diceritakeun Karbala. Didinyalah terus Sidina Hasan bangkit. Bah Sidina Hasan, kemudian Sidina Husain. Sidina Husain titah beat ka Sidina Muawiyah. Sidina Muawiyah maot Yazid, titah beat ka Yazid putra daripada Muawiyah. Teu daekeun zaman Muawiyah jeung Sidina Ali bapa jeung bapa, kuari zaman anak Yazid jeung Sidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Yeun paling buang ka warah mah. Tidinyalah kabur Sidina Husain ka Madinah, ti Madinah terus yeun kekuatan loba pengikutna hampir luar biasa. Berangkatlah ka Mekah hasil daripada mimpi. Jeung mimpi-mimpi nu tadi dicaritakeun kamari bahwa bakal terbunuh geus nyahuan Sidina Husain. Sebab Sidina Husain penghulu manusia anu bakal nulis caritakeun ku Kangjeng Nabi, dua pemuda anu bakal jadi keistimewaan di sorga ceuk Kangjeng Nabi. Bakal katingali dua pemuda saeta Hasan jeung Husain incu kaula. Jadinya langsung dicaritakeun dina impian bakalna perang jeung bakal terbunuh geus nyahuan Sidina Husain mah. Numantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid. Dina tariqah moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain moal aya. Jadinya terus ka Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus aya Sayyidina Husain teh mimpi ka Mekah. Lantaran tadina deuk ka Mekah keburu mimpi deui tanggal 7 tanggal 8 berangkat nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan-peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ka tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram tampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyin kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan kukula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi Syarifah-Syarifah berarti kitu keneh putra daripada Sidina Hasan, putra daripada Sidina Husain. Urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae, cai ngorolok bae. Nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sidina Husain beda mah. Nah iya lamun urang geus ka ditu ka Iran, nanyaho urang makom Sidina Husain Karbala, bakal nyaho kabayang be ta Karbala teh. Aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae di dinya lantaran ketika Sidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa. Luar biasa titah beat ka Yazid teh embung. Lantaran naon ieu? Sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah. Lumatak embung naon lantaran perpuluh dilaksanakeun haram dicek Sidina Husain teh. Di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeung ku Sidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid. Jadi berarti merangan batil Sidina Husain teh. Hargai kaula sebagai incu Muhammad, incu Rasulullah. Anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapa kolot kaula. Kulama datang ka Irak ge moal kudu beat kana ngaran Yazid. Satungtung Yazid galaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Tidinyalah terus yang tenda-tenda-tenda-tenda ayeuna perang. Sapoe istimewa Sidina Husain. Dua poe loba nu gugur. Katilu poe tanggal 10. Tanggal 9 Sidina Husain leungeun nu kencak nangis. Deuk potong. Ah, kasorekeunana yeuna kena panah. Geus kadé bercucuran darah. Sirahat Sidina Husain lantaran wah perangna geus seueuh tanding. Jadi lamun Sidina Husain turun ke medan laga, hah kapir teh geus
teka itu bret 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 kaistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedang. Iyalah Sayyidina Husain. Tah, baju nu waktu dipake ku manehna naon perang warnana kos kieu. Eh, nu di luar teh nyaon. Nah, mantak di Iran aya tilu rupa, engke bakalna dikupah. Hiji warna hideung, dua warna merah, tilu semu beureum, kaopat warna model kieu. Yee, iyalah nu dipake ku Sayyidina Husain warnana lain ieu. Tah, itu sembarangan nih make ieu teh sembarangan. Tuh. Itulah supaya nyaho itu Sayyidina Husain tanggal 10 geus tanggal 9 hari tangis berguguran geus nyahoan begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus nyarekan Sayyidina Husain kula geus nyaho bakal maot dahaga Sayyidina Husain teh mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Effort tidinya teh dihadang sanggeusna dihadang nyana teh dipenggaskeun leungeuna nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat begitu cai nyokot di dieu dicekel ku nu ieu ditumbangkeun ku musuh ku tentara Yazid dak kusungut ku adi kusungut tah tinggal ieu nyokol make kuda ieu geus eplek-eplekan kusungut nah ku ari ieu di belah ieu blas tinggal make ieu doang nyana padahal nyana na geu dahaga tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum naon sababna nu matak teu wani nginum nyana lamun nginum maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur sakitu keur perang masih keneh nyana teh tanaun karena adab-adaban datang ke dinya ya dianggus kembali langsung ceke tumbang oh nu nginum saurang-urang acan nu mentak lambang nang ke di Karbala cai gitu eh diais ka dieu ngorolok ka dieu ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun aye cai naon urang ditu naga hampir teu nyaraheun tah sejarahna aya dina hadis kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian besar nyaho komun nu zarah rahmat geus teh nyaho kaler kidul mah teh mah geus. Kukula didongengkeun oh kitu mantak jadilah lambang cai. Tah Sayyidina Husain langsung dahaga, sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana. Jadi dalam henteu keur perang, sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syamri. Nah, utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah. Pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sabenerna mentak persina kil aslina mah kos kitu langsung bae ditumbangkeun jeger dibeulah heula jeger memehna heula memeh lantaran kuatnya Sayyidina Husain mah hampir eleh tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh nah kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun cek Syamir kuari kieu di aseluruh seluruh arah urang panah ieu Husain. Jadi dipanah di seluruh arah. Kaler kidul wetan kulon dipanah cep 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 cep. Geus beres ngaguling nyana turun, dibeulah heula di dina jeger. Geus dibeulah langsung nyana neuli surga. Seuri nyana teh. Bahkan Kanjeng Nabi geus nyawean. Cak Kanjeng Nabi, cak Kanjeng Nabi na, ieulah janji Gusti Allah nu pernah ku abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid. Cak nyana amis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui. Pohara jasa tadi kitu-kitu ge urang mun titah perang embung bae. Masyaallah. Kitulah Sayyidina Husain. Husain, ieu mah tak mursyiduna. Nah, wa mudabbiruna wa murabbiruna. Nah, ieulah Sayyidina Husain. Langsung ditumbangkeun hulukna make pedang bah! Pisah sanggeusna pisah careuri kabeh ke nu ngaran Zainab nu ngaran Fatimah incu ieu mah Zainab incu Zainab Fatimah incu dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaran engke tah ieu mah hulukna di dinya begitu di hareupan ku Siti Zainab
Siti Zainab cerik, kemudian Siti Zainab terasa aya Kanjeng Nabi geus teu daya teu upaya, sebab ieu teh kadeuleuh sacara zahirna mah dahsyat, tapi secara batin mah geus aya di salalorga kabehan. Senyum Siti Zainab, Siti Fatimah kabeh dicokot huluna, dibawa ka Umar bin Abdullah. Nah, didinya dibawa, saya saya dibawa, cek Umar, bikin ke Yazid. Dibikin ke Yazid, saya bikin ke Yazid, susurian Yazid. Bungah dengan kata kaburan anak, akhirnya dibalangkan, titah disepakan. Didinya lah mulai ayam main bola, haram main bola, tasabuh jengeta. Nunel main bola, sarwa, neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi, nungaran Sayyidina Husain, radhiyallahu. Ih bangsa tarolok karek gitu. Keren geus teh buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku ari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain, dipake main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir, di Mesir kitu kene. Jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad, di Baghdad dibawa ke Mesir, penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi. Luar biasa Sayyidina Husain nangis uncang-uncang di surga. Dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol. Tapi ari awak nama di Karbala, tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makam Sayyidina Husain, sebab nyana sebagai mursyid. Tah kitulah Karbala, tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala. Moal katahan jutaan eta mah tiba heula, jutaan manusia di berbagai negara, tinggal sababaraha poe geus dipersiapkeun di Iran, bakal dikupah, bakal narima jutaan manusia. Teu bisa katahan. Kitulah Sayyidina Husain. Seserian Yazid. Nah, didieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana, wa huwal qahiru fauqa ibadi. Aneh, di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi antaranya ana jeung penggawa-penggawana. Spontan teu menunggu bubulanan deui, hitung jari hari ka 1, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak. Penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain, motifna naon? Dibaca ternyata motifna motif kezaliman. Sayyidina Husain ieu numbangkeun kezaliman, perang teh lain lalagaan, jihad fisabilillah. Simpati manusia terhadap Sayyidina Husain buah sangat luar biasa. Teu katahan deuk diabing Yazid ku masyarakat. Hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria, hudang kabeh deuk numbangkeun kepemimpinan Yazid. Iyalah Bani Umayyah, masya Allah. Iyalah mungkin diceritakan, ya mungkin ceritakan Karbala. Lantaran minggu hari panggis liwat, jadi berarti Sabtu bakal na jutaan manusia di Karbala. Nah iya, urang kebenaran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala. Mudah-mudahan urang dihijikan jeng Sayyidina Husain, jeng para penegak agama Allah, dihijikan jeng Kangjeng Nabi, di akhirat babarengan jeng ahli-ahli Allah, yang para syuhada wassalihin. Amin ya rabbal alamin.